Wah, padang di uy. Padang di uy. Oh, padang uy. Anjing, padang di uy. Wah, awas anjing kepi. Anjing. Wah, tepi anjing. Aman parahu oi. Teu diadu parahu. Parahu. Ah, pinu parahu siu jang mati ari nyiuk. Wah. Teu gede GSM mah oi. Henteu teu nyiuk eta ngan pedakat beukeut tunggul. Cerah dikeun orang.